Pengawas Madrasah ti Kemenag Kabupaten Ciamis ngalaksanakeun PPKM, penilaian kinerja kepala madrasah di setiap sakola. Salah sahijina Sakola Madrasah Aliyah PUI Cijantung, Ciamis. Drs. Haji E. Zainal Mutakin, M.Pd.I., salah sahiji pengawas, maparkeun naon anu jadi kriteria PPKM anu diselenggarakeun ku Kementerian Agama Kabupaten Ciamis, Jawa Barat. Hiji tugas anu diemban ku pengawas kacida rumitna jeung banggana. Tapi teu aya pengawas nu ngarasula kana tugasna. PPKM mangrupikeun salah satu instrumen kanggo menilai atau memuji kinerja kepala madrasah. Ya. Kanggo pelaksanaan PKKM ieu, ya, aya dua periode. Ya. Anu hiji PKKM tahunan, ya. Anu kadua PKKM 4 tahunan. Anu PKKM tahunan dilaksanakan atanapi diuji ku pengawas setempat, ya, dengan dibantos oleh pengawas pendamping. Itu anu pengawas penilai kahiji pengawas pembina, anu kadua pengawas pendampingna, sami di pengawas madrasah. Eta anu PKKM tahunan. Saterasna PKKM 4 tahunan. PKKM 4 tahunan mah melibatkan tim, nyaeta anu terjun di madrasah swasta. Anu kahiji nyaeta Kasipenmat, anu kadua ti yayasan atau ketua yayasan, terus dibantu ku pengawas, kemudian guru dan komite. Nah, kanggo naon PKKM teh? Upami ninggal tina instrumen atanapi juknis anu dikaluarkeun ku Kemenag, nyaeta juknis nomor 1111 tentang pelaksanaan PKKM tahun 2018, nyaeta kanggo jenjang karir kepala, di mana dina PKKM tahunan mah dilaksanakan rutin tiap tahun, ya, setiap menjelang akhir tahun. Tetapi untuk PKKM 4 tahunan mah jelas upami kepala itu nilainya baik, ya, boleh dilanjutkan atau diangkat kembali menjadi kepala madrasah. Tetapi upami nilainya di bawah baik, cukup atau sedang, maka ada dua pilihan. Hiji, diberhentikan lagi sebagai kepalanya, kembali lagi ke guru. Kedua, kepala eta harus mengikut, upami hoyong masih jadi kepala, kedah ngiring diklat peningkatan kompetensi kepala. Nah, eta anu dilaksanakan 4 tahunan. Saterasna PKKM itu benten sareng akreditasi. Kalau PKKM itu ada empat unsur. Hiji, ngumpulkan informasi, ya. Kedua, ngolah informasi, ya. Katilu, dianalisis data anu ku sim kuring dikumpulkeun teh. Teras untuk menginterpretasi. Jadi nah, ieu teh layak di kepala teh menjabat atau henteu, eta maksud PKKM ieu. Jadi tetap, ya, jadi senternya adalah PPKM, ya. Sebenarnya selain PKKM juga kepala itu harus sudah melaksanakan PKG, penilaian kompetensi guru. Jadi harus sudah dilaksanakan bagi tugas atau penilai dari PKG itu kepala madrasah. Setelah melakukan PKG, baru kita laksanakan PKM untuk kepala madrasahnya. Itu mungkin sekilas tentang pelaksanaan PKKM di madrasah di Kementerian Agama. Dan pun kanggo di Kementerian Agama, kanggo penilaian kinerja kepala madrasah namanya akhirnya dilaksanakan, ya, karena juknisnya mulai turun tahun 2019. Jadi tahun 2020 kemarin untuk negeri, setelah ke tahun 2021 hiji untuk madrasah swasta. Itu mulai MI, MTS dugi ka MA serempak dilaksanakan PKKM untuk kepala madrasah swasta. Harapan kapayuna karena ini penilaian otomatis ya. Jadi untuk peningkatan kinerja kepala madrasah kapayuna setelah ditilai ku sim kuring di mana kelemahannya. Karena ada empat tugas pokok utama kepala. Hiji, ngembangkeun madrasah. Anu kadua, manajerial. Anu katilu, kewirausahaan. Anu kaopat, supervisi. Nah, nu opat pokok ieu mana nu lemahna? Nah, upami atas kapetakeun tina hasil PKKM, maka di Kemenag ada istilah program PPKB atau program pengembangan koperasian berkelanjutan. Nah, Bapak ieu teh perlu dibere workshop atau diklat tentang pengembangan madrasah atau lemahnya di manajerial atau di kewirausahaan. Nah, nanti ku Kemenag dipetakan dengan adanya program PKB, yaitu pengembangan koperasian berkelanjutan. Itu sudah ada programnya di Kemenag. Ya. Ti Kabupaten Ciamis, Ade Galura TV Taufik ngabarkeun.